Ring-ringan Satreskrim Polres Cianjur ngeureunkeun proses hukum patali kana kasus erongan oknum guru SMA N2 Cianjur SMG anu ngalaporan lampakan jasa ka salah saurang siswana bulan Agustus nu geus kaliwat. Kaliwatan restoratif justice dua pihak anu kabaut kana pasoalan geus damai secara musyawarah. Persoalan lampah katidaresa atau kasus kekerasan guru ka muridna anu kungsi viral dina media sosial kiwari geus dieureunkeun ku pihak polisi ti Polres Cianjur. Kaliwatan Satreskrim Cianjur duanana nyokot lengkah jeung tarekah perdamaian ku cara musyawarah. Dina eta musyawarah teh taya pamentah khusus ti pihak nu laporan ka nu dilaporkeun. Tapi syarat pencabutan pelaporan jeung administrasi sejenak geus dicabut. Kasat Reskrim Polres Cianjur AKP Tono Listianto nandeskeun lumasar kana Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2020 hiji ngeunaan Restorative Justice eta kasus dibeberes secara musyawarah. Bukituna patalikan eta perkara teh geus dicindekeun rengse tur dieureunkeun ku penyidikan. Teman-teman wartawan saksikan bahwa hari ini telah dilaksanakan gelar perkara khusus terkait Restorative Justice berdasarkan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2021 terkait Restoratif Justice. Permasalahan ini diselesaikan secara musyawarah karena memang dari pihak pelapor tidak ingin melanjutkan dan keduanya sudah berdamai. Sajeroning kitu rumasar kana warta nu kungsi kabejakeun samemehna sumebar rekaman video oknum guru di Cianjur ngalakonan lampah katidaresa turta ngarogahala salah saurang siswana nalika jam dialajar di hareupeun siswa sejenna. Lumasar kana rekaman video anu sumebar eta lampah katidaresa teh di erong karendapan di kelas 10 dina video anu durasina kira-kira 18 detik. Eta guru tembong ngarogahala ku cara neunggeulan jeung nyurukeun katut ngekeuweuh korban tepi ka labu. Eri Setiawan, Bandung TV.